Assalamualaikum, sampurasun para mitra kaum dangu satya dongeng Sunda Mang Anggang anu dipikaheman. Mangga mitra, minangka ngarojong padaran dongengna turunkeun egona nya mitra, ku cara ngahampangkeun ramona kangge ngalaik tiap episode nanya mitra. Anu teu acan subscribe, mangga di subscribe. Anu teu acan komentar, tong era-era, mangga komentar. Kitu we panada ti Mang Anggang mah. Mugia urang sadayana teras riung mung pulung ngajalin silaturahmi dina ngagegelan padaran dongeng enteng pangbeberah manah ti Mang Anggang. Kumaha cenah ngagegelanana Mang? Ah, gampil. Kantun dilaik sareng dikomentaran. Dilaik sareng dikomentaran dina tiap episodna. Kitu mitra, gratis. Mangga mitra, supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang bandungan bae dongengna. Wilujeng ngadangukeun. Apalah tua-tua teh melempar aji mak, nusok mah bertahan ngaji. Ngerana teh Ustad Ridwan mak. Oh, yang nyata dia ge pancek nyati gitu. Pami bumi nama tetebih di dia palih kaler. Eta we papayun-payun sarang musola. Tembak satpam cahaya ngajentrekeun. Oh mohon, perlu eh besok ayah gitu. Aduh kata, kirang terang ayah kepergian naon gitu mak. Itu di larada hareng, malum hari orang kampung mah. Selain tira landong dohir, oge sok dibalingan ku landong batin. Bagi jukun kencai we, kanggu ngalaut salang ibak na. Tembal masih, semoga bohong. Oh gitu, mohon-mohon saya. Periogi dijajapkan. Ah, sawias, sawias. Ari cakat mah bani mapah wae, pemita terangnya urang rataros. Mohon atuh mak. Cek satpam cahya. Terus manehna muru ka dispenser nu aya di dinya. Kedewuk nyokot kopi kan nu sendok, gebrus gula diasupkeun kana gelas. Cur dieusian ku cai panas, geus kitu mah manehna ngoloyong deui ka pos jaga bari nanggeuy cai kopi na. Lele, ngopi mah. Sok nyang, hideung yang ngopi. Lele. Ah, dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu, ayeuna ocapkeun dina wanci peutingna. Sabada salat maghrib harita, maasih ngaleos ka dapur rek nempungan nyiati. Sanggeus mihapekeun dila ka Yati, maasih buru-buru indit rek nempungan Ustad Ridwan teh. Kamana, Ma? Cek satpam cahya tumanya. Barang nempo maasih kaluar ti imah. Rek nepungan Ustad Ridwan yang. Oh, Ustad Ridwan. Apalah tu kapo Ustad Ridwan mah? Bade naon mah piwarang padodi kitu? Teu ujang pan kamari cek mah ujang budak. Nya poho mah hampura mah. Tetapi nya teh dieu. Teu tetebih teras ka kalernya ke aya gangleng alita tadi dinya aya musola. Payunan musola. Payunan pun salah pisan bumi ina. Nu aya pelang madrasah at-taqwa mak. Cek satpam cahya ngebejaan kalayan daria. Hampura mak poho.
Pan kamari geus ngesti mejakeun rek nyangan sareat jeung budak si Ujang mah. Hoi deuh nya. Geus kitu mah masih kaluar ti imah terus maju ngaler. Masih lempang mapai sisi jalan gede kakalerkeun cek satpam cahaya cenah imah Ustad Ridwan teh teu jauh bener weh ngan kahalangan kulima imah masih anjog kaburuan musolah diniah ret masih ningali plang nu aya di payuneun bumi na pa Ustad Ridwan eces jentre tulisanana MDTA Al-Taqwa masih bunga hati na yakin yen masih geus nepi ka tempat anu dituju. Kabeneran jam 7:30 jam 8-an lah kira-kira mitra. Masih nepi ka dinya teh. Nya kabeneranna mah pan aya jam gede anu dipasangkeun di talahab madrasah. Teu dililakeun masih buru-buru nyamperkeun salah saurang awewe anu keur aya di buruan madrasah. Assalamualaikum. Cek masih uluk salam. Waalaikumsalam. Awewe ngora nembalan. Meuni dareh deh. Hei, Ma. Aya perlu ke naon, Ma? Punten kawagel, Neng. Dupi ieu teh madrasah Ustaz Ridwan sanes. Cek masih bari rengkuh di sarua. Amun, mamun. Kalerasan Ustaz, Ustaz oge parantos ngantosan kasumpingan mati tadi keneh. Embal nak bari imut. Hah, kutan parantos ningaunnya kama bari ka dieu. Cek masih tetela bener. Ilmu kabatinan si Ustaz geus luhur, berarti teu salah eta ilham teh. Mun ma mengatu orang kalabat kalarasan Ustaz nama anu cudi rarampok. Cek eta awewe deui bari nunjuk ka imah gigireun madrasah. Mohon ayo hayu atuh Neng. Sanggeus awewe eta nunda sapunyere dina tempatna manehna nungtun masih pikeun nepungan Ustaz Ridwan. Jog anjog keur dituju. Assalamualaikum. Cek masih uluk salam. Di jero imah ngurunyung hiji pamuda mukakeun panto. Rupana rada kasep, kasep lah ukuran jaman harita mah. Make sorban tur digamis, koko warna bodas, umurna kira-kira 30 tahunan. Pemuda eta meni rengkuh, hiji tanda jalma soleh tur ajenan kabatur. Mangga mah kalebat mah, kumaha damang. Alhamdulillah kasep kalerasan dibahing pangestu amma teh kumaha sawalerna. Cek masih alhamdulillah aya hibar mah linggih masih nuturkeun pamuda eta asup ka imahna anu masih sederhana. Imahna leutik tapi laresik pika betaheun. Sanggeus di jero imah gek masih diuk dina korsi. Ari awewe anu tadi manehna guragiru ngoloyong ka tukang tapi tekung silila geus balik deui bari mawa cai herang dua gelas sarta goreng ranginang sakeler jeung wajit mitra. Cai nginum sarta lawuhna satuluyna ditundaan dina luhur meja. Ieu bojo abdi Jahra namina mah. Ieu pun nini etehnya. Cek pamuda eta deui awewe eta rengkuh tetela manehna teh pamajikan Ustaz Ridwan asa manjing nu geulis jeung nu kasep mah puguh atuh katempona oge sarasi pisan. Aturan linggih mah mangi kamari aa parantos nyarioskeun yen emak bakal sumping ka dieu tetela pun lancak teh leres. Cek eta awewe nu ngaranna Neng Jahra teh anembalan. Mohon geulis mohon sami-sami hatur nuhun rawuh ti emak. Cek masih nembalan. Geus kitu Neng Jahra mah ngalios deui ka dapur. Depi salira teh Ustaz Ridwan teh kitu.
mohon ma leres mate ma asihnya anu didamel di bubina padodinya nya salira kita selangkung uning apa nginten Ustaz Ruban seri letik ngadengan jawaban ti masih bari pok nembalan mohon ma kan tenan salah resna ma kajan tenan anu tumiba ka teh laras teh tibeh dituna ma kalarasan abdi kantos diulem kanggo salamatan opat sasihan waktos anjenengan deg pokna oh gitu berarti leres keyakinan matenya salita anu bakal tiasa ngabantosan emak dina hal iya salah resna ma etama salah sahiji kuasa pangeran ma abdi ma das ukur jalmi biasa panon ge panon pedaun biasa dari manusia mah teu ilang ti kabodohan ma hebatnya an panudan pamuda nu ngaranna Ridwan teh geus bisa maca kana tujuan masih datang nepungan manehna atuh teu kudu loba omong sarta lila ngajelaskeun masih makin yakin yen Ustad Ridwan teh bisa ngabantuan masih pikeun ngabolekerkeun kejadian sarta kejahatan Lilis tur nulungan laras sangkan bisa sampurna. Jam 8 Ustad Ridwan karek datang. Manehna nyorangan abong Ustad Soleh sarta jembar ilmu pangawaruh. Matak pantes panon seket awas permana tinggal teh. Waktu manehna kara nepi kalawang panto oge, manehna ngaharewos kamasi yen laras keur ngajanteng di gerbang. Nyidikeun kaayaan imah nu utama namah nyidikeun kaayaan dila. Lain kitu hungkul Ustad Ridwan nyarita yen dua makhluk anu ngajaga lawang panto kamar rahasia Lilis oge geus nembongan. Tetela kabeh nu katempo ku Ustad Ridwan teh teu nyalahan jeung nu katempo ku panon batin masih. Malah aya leuwihna Ustad Ridwan mah manehna bisa nyaho di mana Lilis serta dukun pun tangan anak nenden barang panyinglar barang anu sangkan laras teu bisa asup ka jero imah gegening Lilis jeung dukuna teh leuwih ti heula apal yen laras maotna tacan sampurna bakating sieun Lilis menta sangkan Mbah Naryo nunda panyinglar di imah padodi salian ti eta Ustad Ridwan ngabejaan yen padodi geus ditungkulkeun ku Lilis alias geus dipelet. Teras kumaha atuh cep Ustad? Cek masih nanya ka Ustad Ridwan. Tenang ma, segala rupi pasti aya jalan kaluarna. Ayeuna mah cobi urang ka kamar anu dicarioskeun ku emaknya tembalna. Mohon atuh hayu atuh. Ceuk masih bari mere isarah ka Satpam Cahya. Lain hayang ngalibatkeun jalma rea, tapi memang pamenta Ustad Ridwan sangkan aya nu nyaksian. Cenah sok sanajan masih geus kolot tapi masih tetap lain muhrimna. Matakna Ustad Ridwan tuanieun asup ka kamar saukur duaan jeung masih mah sok sanajan masih geus nini-nini sedang nyati ditugaskeun pikeun ngajagaan orok di jero kamar. Nah. B-
Barang rek asup ka kamar Rusia Lilis, Ustad Ridwan jeung Maasih katut satpam meunang gangguan. Awak ujug-ujug pating harehab asa karerab. Gancang Ustad Ridwan maca ayat kursi. Kaayaan normal deui. Ustad Ridwan ngareret ka kenca jeung ka katuhuna. Ari Maasih jeung satpam mah saukur nyakseni. Memang ku Maasih ge katempo. Sakencaeun tur sakatuhun Ustad Ridwan aya jin anu kungsi ngaheureuyan Maasih teh waktu rek asup ka kamar eta jin penjaga. Ustad Ridwan terus babacaan. Dua makhluk eta pating garoak anu akhirna menta ampun sarta ngaleungit sigana balik ka dudunganana nu tayalian iwal timbah Naryo. Maasih, Ustad Ridwan sarta satpam buru-buru asup ka kamar. Satpam anu kakarak apal eusi kamar meni colohok. Ari Ustad Ridwan mah bisa wae sigana nugas apa jadi tejiga nuanehen. Allahu Akbar, astagfirullah, kunaon kieu di jero kamar teh? Cek satpam cahya bari kukurilingan nyidikeun kaayaan kamar. Maasih jeung Ustad Ridwan saukur seuri leutik. Maksudku mata, tapi mata kiat ku panas nah, cek Ustad. Cek Maasih, bari nunjuk peti anu sina boneka teh ya. Mohon ma, aura sihirna, ageung pisan. Cek Ustad Ridwan, bari babacaan, keur kitu, ujug-ujug, aya seuneu sagede bal, nyamran ka Maasih sarta Ustad Ridwan katut satpam. Ma, Pak Ustad, naon ieu? Cek satpam cahya bari gegeroan. Kang, sok baca ayat-ayat Al-Qur'an, Kang. Anu apal, insyaallah urang aya dina padang tuyungan Allah. Cek Ustad Ridwan, mapagahan ka satpam cahya. Tetela, si dukun mere serangan jarak jauh. Sigana jin anu dua tadi geus mere ibar ka Mbah Naryo yen Maasih jeung Ustad Ridwan geus asup ka kamar Rusiah Lilis. Seuneu anu kakalayangan terus nyamaran tapi teu keuna-keuna, akhirna murag kana cai anu dieusian poto padudi tea. Terus seuneu eta pareum. Urang kedah hati-hati mah. Tindakan urang aya nu nyidikeun. Kade ulah alat maca ayat-ayat Al-Qur'an. Cek Ustad Ridwan papagah. Leungeun katuhu Ustad Ridwan nyokot peti leutik tina luhur meja. Saenggeus babacaan peti dibuka. Kaayaan masih angger. Boneka anu beungeutna ditapelan ku poto laras masih utuh. Tetep jarumna oge masih nancep. Astagfirullah. Jolim pisan. Cek Ustad Ridwan bari nyabut jarum. Delila Maasih jeung Ustad Ridwan sarta satpam cahya curinghak. Kusabab di luar imah kadenge aya sora nu ngagoak dibarengan ku ceurikna bangun kanyanyerian. Maasih, Ustad Ridwan katut satpam cahaya buru-buru keluar di kamar. Waktu rek nempo keluar imah, Yati norojor di kamar Maasih bari ngais Dila orok ngadat eueuh cipanon. Dila gewat di pangku sarta dibawa asup deui ka kamar. Ari Ustad Ridwan jeung satpam mah dititah keluar imah ti heula pikeun nempo saha nu ngagoak teh. Di luar kamar Maasih nitah Yati neangan panglai anu teralat dibawa dina jero kantong. Cek karuhun baheula, panglai teh panyinglar anu mujarab ti makhluk goib anu sok ngaganggu kaorok. Telila Yati ngorehan panglai da memang cukup loba Maasih mawana. Sanggeus kapanggih Yati buru-buru mikeun panglai ka Maasih. Panglai langsung dicokot terus dikokos eutik geus kitu dibeuweung bari teureun diparancahan.
sanggeus lembut panglai diburakeun palebah embun-embunan dila teh sakara-kara dila langsung repeh masih mawa dila kaluar ti kamar kasampak Ustad Ridwan keur ngajanteng bari leungeuna nyekelan tasbih sigana keur zikir diharepeun aya sosok laras anu keur ngabangingi cirik bangun kanyenyerian. Gera mulang anjeun, iya lain tempat anjeun, cek Ustad Ridwan kalaras. Laras beuki tarik cerikna masih ngerasa karunya. Akhirna masih ngadeukeutan bari mawadila. Nyai, tunggara bolang geulis. Kondila mah ayam mah sarung bapakna. Cek masih kalaras. Laras ngereret leungeuna ngaragamang rek nyampa beungeut orok. Tapi abong geus beda alam. Leungeuna ngeplos kawas kalangkang. Dila, hampura mamah geulis. Mama teh bisa ngurus Dila. Dila sing jadi murangkali nu soleha nyabakeur. Kin pamit ka sageung doakeun mamah ngareh. Jaga di akhirat urang tiasa papendak tur ngumpul deui. Cek laras bari ngucurkeun cimata. Amin. Cek masih pondok. Sanggeus kitu ngadak-ngadak boneka santet anu masih dicecekal ku Ustad Ridwan. Ujug-ujug urung kaduruk. Ustad Ridwan rikat ngalungkeun boneka eta bareng jeung beakna boneka jirim laras oge ngaleungit. Mak, cing sabar. Salarasna nu tadi nembongan sanes teh laras. Tapi jin korin mah anu pasih penasaran. Da pasti ari roh aslina mah tetep tos di alam kubur sarta teu tiasa ka mana-mana. Urang salaku anu masih jumeneng ulah elet kanggo ngaduakeun. Cek Ustad Ridwan merek katerangan masih saukur unggek sedang nyiati jeng satpam cahya ngan bati ukur olohok mata si meuteun. Mitra kaum dangu anu dipikaheman dua poe ti peuting harita Lilis jeung Padudi balik ti luar kota teuing aya masalah naon da Lilis ujug-ujug muruk ka kamarna sanggeus turun tina mobil malah putri budakna teh ditungtun hampir dipapaksa telila Lilis kaluar deui ti kamarna bari mawa koper gede panona katempo barintit siga nutos ceurik. Papa yakin bade mirak mama? Cek Lilis bari neuteup Padodi. Iya, keputusan saya geus bulet. Tembal Padodi bari teu ngareret-areret acan ka Lilis. Lilis jamedud leungeun nu katuhu ngegenyang koper sedengkeun leungeun kencana nungtun putri anu cirik bari merot jiga nu embung ngilu. Menang dua poe ti harita isukna dina wanci isuk-isuk harita teges dua poe Padudi ngahulang wae boro-boro indit ka kantor dalah dahar geseset embung mun teu dipapakesa ku masih mah ari nempok itu masih ngarasa karunya masih nyamperkeun Padudi di teras hareup bari ngais dila sugan we ari nempo dila mah Padudi teu loba pamikiran teuing juragan. Ari Lilis mah dijemput. Cek masih nanya ka Padudi. Mah moal mah.
Tos panse gabdi mah bade pisah wae. Tembal padodi dari anak ker. Nah hanya ku naun atu juragan. Asa tegukut angin. Mohon mah. Abdi kuciwa pisan kalilis. Untung tidak perkara kena ke pihak anu berwajib. Ngadenge jawaban padodi masih ngerasa heran. Pasti ayah hal gede anu geus karandapan waktu nutiluan liburan di luar kota kamari. Ayah, gening kitu juragan. Nah kitu geningan juragan. Cek masih nanya deui. Mohon mah, waktos nuju liburan. Abdi nembe uninga sifat lilis anu saleresna. Teu sangki pisan abdi mama. Cek padodi deui bangun kaduhung. Kumaha kitu juragan? Mohon. Waktu liburan abdi tengah aja ningal lilis ngobrol lewat telepon duka sareng saha mung diintip teh nyaroskeun yen orok laras kana dipayahan sareng laras oge geuning kudu dipayahan oge. Cek padodi kebat nyarita ka burung ngagukuk cerik. Eh maksana kumaha nya abdi ngadangu manehna keur telepon cenah arwah laras anu marakayangan kudu gera di telasan jeng cenah orok laras oge kudu dipaehan kuring teu ngarti naon maksudna. Cek padodi deui. Ai laras jiga nama geus ditanda sakulilis ku cara-cara lemes deuleuh teuing laras ampur akang. Cek padodi beukina langsa masih anu memang geus apal kana hal eta buru-buru ngupahan padodi. Ayeuna cek masih sunduk waktu pikeun masih muka Rusia. Ngeunaan maksud masih datang ka imahna. Ngeunaan dila jeung laras anu sabenerna. Awalna padodi teu percaya, tapi sanggeus ku masih dijentrekeun deui tur mawa saksi nu tayalian Iwati Satpam Cahya jeung Niyati nu harita memang ngabandungan pisan basa jirim laras nu disampurnakeun ku Ustad Ridwan opat peuting kamarina. Akhirna padodi percaya. Dila langsung dirawu dipangku tur disiuman. Aduh, dadah teuing anak apa? Oh, iyo, hareng anu diceritakeun ku si Lilis kamari jadi telepon teh. Aduh, geuning maneh hirup. Syukur-syukur. Mitra kaum dangu beurang geus kaganti ku peuting. Angin ngailiwir nembak kana kakembangan di patamanan hareupeun imah. Pating keresek pating korosak nyahkeun daun camara nucing jalegir mindingan. Sora jangkrik masih kena disarada patembalan jeung balabaturna. Dina kaayaan kitu kadenge sora nu adu-aduhan. Aduh. Aduh, aduh. Harita padodi ujug-ujug gogoakan di kamarna. Mireungeuh kitu masih Yati jeung Satpam Cahya gancang muru ka kamarna. Astagfirullahaladzim. Cek masih meh bareng kasampak padodi keur gogor lengan di dina kasur. Beuteungna gede sarta jiga susuludukan di jero beuteungna kawas aya nu hirup. Astagfirullah, kunaon juragan? Cek masih dumareuda. Oh, tulung. Tulung nyeri teu kuat. Cek padodi. Masih jajampean sabisa-bisa, tapi keukeuh eueuh karasa pikeun padodi. Malah beuteungna mingkin gede. Masih nitah Satpam Cahya pikeun nyalukan Ustad Ridwan. Pasti padodi diheureuyan ku simbah pamuntangan si Lilis teh. Ujang, gawat sesurat Ustad Ridwan. Ulah dingkekeun bahaya ieu mah kawas kawasna juragan aya nu ngiriman. Cek masih bari hari wes-wes. Mangga mah, mangga. Tembal Satpam Cahya bari semurusuh guragiru kaluar imah. Mitra kaum dangu setengah jam kakarak Ustad Ridwan datang. Sanggeus aya didinya manehna buru-buru ngadua pikeun kesehatan padodi. Teu sakara-kara padodi repeh. Beuteungna kempes deui sanggeus utah-utahan ngutahkeun getih jeung paku. Geus kitu mah sanggeus cageur padodi dititah nginum cai herang anu geus diduaan ku Ustad Ridwan. Eh, kumaha pa? Masih nyeri? Cek Ustad Ridwan ka padodi. Entah Ustad, entah. Alhamdulillah tah. Syukur pamik itu mah. Tah iya ya. Ayah nak apa ayunnya? Wayahna padodi kedah lebih getol nyekatkan diri ke Allahnya. Insya Allah sihir sapotor sekitu mual tiasa lebet.
cek Ustadz Ridwan. Sihir, sihir naon tad? Cek pada ditumanya can parti ngarti. Atugas kitu mah ngandereg-deg bae ku Ustadz Ridwan dicaritakeun kajadian bieu. Panyakit padodi mangrupakeun panyakit kiriman. Ubarna eueuh di dokter nangging aya dinu kaimanan masing-masing. Ustadz Ridwan oge nerangkeun yen jin kafir anu dititah ngaganggu padodi geus balik kana unitahna. Sakabehna ditetek teh anu dilewat. Ah kitu tah Pak. Jadi lamun isuk pageto nya lamun isuk pageto aya gugujur dan aheng ulah kagetnya. Cek Ustadz Ridwan deui mungkas caritana. Saminggu geus kalewatan Ustad Ridwan anu ucapana kamari kitu teh kabuktian. Kadenge aya beja ucapan Ustad Ridwan kabuktian yen dukun kahot urang legok nu ngaranna Mbah Naryo tiwas. Teuing kunaon sababna mah nu pasti kaayaanna pikaketireun. Beuteungna bitu sarta ngabijilkeun paku jeung bilatung. Eueuh nu nganyahoankeun saurang-urang oge warga kakarak apal santos ngadenge sora awewe anu jejeritan menta tulung nalika Mbah Naryo maot. Awewe eta nu tayalian Iwati Lilis anu memang jadi kabogo si Mbah gara-gara kaleleban ku itu ku ieu ku padodi ditalak sedang Mbah Naryo anu toleh jadi gunung pananggeuhanana geus bisa diharepkeun deui. Akhirna Lilis jadi gelo padumukan tepuguh gawena ngan angkeun-angkleungan bari ditaranjang. Sakabeh kulawargana geus narekahan ka ditu ka dieu tapi anggar Lilis teu cageur. Nempo kitu akhirna padodi mutuskeun pikeun ngadopsi putri budak Lilis anu teu boga dosa. Teu nepi ka dinya malah madila oge terus diurusan ku padodi di dinya. Ari masih balik deui ka lembur pikeun neruskeun amanah tinu jadi kolotna. Mitra kaum dangu mung dugi ka dieu dongeng ditamatkeun. Mang Anggang nedha diapunten samudaya kalepatan. Bilih bae ieu carios aya nu teu sapagodos kana manah. Mugia kacandak nu saena janten pianteungeun kanggo urang sadaya. Sagala rupi anu pasti sareng kamusyrikan nyata mung ngani badan karugian. Langkungna nya dosa. Nyata nafsu dunia ukur pangbibita mere endah suka sugema dina pikir dina batin manusia nu tanpa iman. Hatur nuhun mitra kana pangdedel pairan komentar like na sareng sagala rupi kasayan ti wargi sadayana. Mugia Allah ngalanggengkeun batin sareng lampah urang sadayana salawasna aya dina kasabaran lan kaimanan. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios.